Bisa dibeli mata. Anak jual anak kan boga duit, tapi masa kan jual kan boga duit lah. Anu, ka pasar, cuman buat beli ieu euy. Ih, kudu kumaha tuh. Bos, lieur ngarepanana ieu ka dieu. Bos, bos tuh. Tah hareupan heula tah. Lieur ieu ge. Hah, aing mah hareupan tah. Duh. Deh, Kang. Saurna pada naon ka dieu aya itu saur paramal abi. Aya naon? Abi ka dieu. Mohon, aya pergi naon? Saha, Pak? Bapak. Bapak abi. Sanes Bapak salira, salira. Mohon abi, salira abi. Mohon. Aduh aing. Henteu. Aduh aing pira nyebut didinya tuh. Bapak teh angkat ka dieu. Bade aya pergi naon gitu. Rengoh, Pak. Hah? Teu nyanakna naon abi mah. Aduh, hapunten, Pak. Ih henteu. Aduh aing. Kieu, aduh. Bapak teh angkat ka dieu. Tadi kan Bapak sareng ngobrol sareng padamal abi nya. Oh, nu tadi teh padamel? Mohon padamal abi. Di Pemda padamelna? Nah, di Pemda, di kebon, di kebon. Sabaraha gajina abi ngiringan? Nah, make hayang terang gajina sabaraha. Oh, Bapak bade hayo meuli damel ka dieu teh. Oh, abi. Mun Bapak teh ka dieu bade milari damel, ngiring di damel. Milari tomat. Oh, tomat. Ah, aing si Amang mah tomat, pira ge kemarin yang tomat. Pergi tomat sakumaha, Bapak? Ah. Dua. Dua naon? Dua siki, Pak. Dua siki? Huh? Atuh dua siki mah teu kudu ka kebon. Jeung meureunna ge ieu mah garagal, Pak. Bilih bade mah mangga we nyanak lah sok sakumaha bebas. Garagal ieu teh kaleresan. Kunaon Pak gagal? Nya namina ge pepelakan Pak lah. Dengan ka geyer we ku hujan. Oh. Janten kieu tuh, mereka tetet harejo keneh kedah mah tos bareureum ieu teh. Ah, padahal mah abi priyogi tadi nama Pak. Nah, atuh mangga nyanak we. Ah, hari gagal mah teu kenging, Pak. Eh sanes maksud gagal teh, sanes hartona gagal. Iya gagal di panena gitu, mau apa jeung diical mah. Ngan pun Bapak peryogi mung dua siki mah nyanak lah, ulah dua siki atuh. Oh. Seueur di abi pajeng mah Pak aya dua. Nah, pajeng eta, pajeng naon? Bapak peryogi pajeng? Sanes henteu Pak, pajeng teh maksudna henteu payu, teu payu atuh. Mohon payung eta ge Pak. Payu, payung mah make ang, payu. Payu. P A Y U, payu. Tadi cenah kanggo hujan Bapak mah. Eh, ai payung mah jang hujan memang leres. Anu maksud kahujanan teh ieu tangkal tangkal tomatnya Pak. Ada nganggo pajeng nya pajeng. Ek sakumaha badagna eta payung atuh dipak di payungan mah. Pak pajeng abi mah alit. Mohon, manya aya tangkal tomat di payungan atuh Pak, jangan di payungan mah. Bapak teh peryogi tomat? Nah, abi nu gaduh tomat mah. Oh, Bapak. Mohon, pan Bapak ka dieu teh peryogi tomat sanes tadi teh. Duh, paingan si Amang ini. Ya Pak, Pak, aduh aing abi teh keur pusing ya Pak, abi teh keur pusing ya nya. Mikiran dia tangkal tomat tuh garagal kieu nya, datang Bapak bagi pusing. Bapak teh peryogi tomat. Sok ke nyanak, Bapak, nyanak. Teu pisan-pisan Pak. Naon? Canak anu batur abi. Sanes, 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 sanes nuduh Bapak nyanak. Wih Bapak peryogi tomat, nyanak we, nyanak komo dua siki mah. Ngadon ceuring si Ken. Aing aya nu kieu jelema keur teh pusing. Paingan sia. Diumbangkan itu ini. Aduh, sok ka dieu deui. Anjay.